Can boga pasakeun euy. Sugan we ah aya beunuk ieu kitu sangari baru rek dagang genjer sugan we aya nu meuli atuh mamanawian mudah-mudahan anu ngaborong genjer teh. Ieu suha dagang genjer aduh. Barang dahar teh jeung naonnya deungeun aduh. Genjer genjer ya ibu-ibu genjer ya. Tuh tingali keur tuh dagang genjer tuh. Naon ieu genjer lain. Genjer 2000-an ieu teh tuh. Tingali tuh mumpung aya. Neng, Naon ih? ari mana? Eta kacamata buka geura naon gimana mereka kembali ih. Naon dia mereka kembali? Atuh kan bae we dagang genjer mah naon ge da wajar. Lain, eueuh ada abi mah ini anti kan genjer teh. Akeun bae we, pura-pura anti sok we neneng beulian neneng. Aing maneh. Eta beungeut di kacamata gaya-gayaan aduh Gusti ai kahakanan nu ge galepa mereka kembali ih. Ah kieu-kieu ge ngeunah maneh teh. Make cikur, make cengek, balik deui ya ece. Ini cing atuh anu ngeunah lain nu kieu ece dagang teh. Mun meuli aya dibere geus sok mun dibere ditarima. Itu level ece dahareun atuh nu ngeunah lain nu kieu patut ih. Ngeunah ari maneh ih. Ngeunah cek maneh cek aing mah ih. Kan bae neneng si Ijah mah teu Aku mah suka gatel-gatel loh. Suka gatel-gatel ece ih. Seorang kaya atuh ieu. Seorang kaya maneh tah ngerakeun bebeungutan mah jiga orang kaya make kacamata. Ai kahakanan level nu kieu. Dedeh. Ieu teh branding ieu teh tah. Teh level ca abi mah sok gatel-gatel tuh bararento tinggal itunya baksa etik oge neneng deuleu ku maneh. Tuh atel bento. Sabarahan ieu teh, Ceu? 2000-an. 2000 sok teh bayar heula aja. Bayar Ijah pangmayarkeun heula. Aing deui nu mayar teh. Tah ah. Ya mun dirarudot gini genjer teh alus vitamin ieu teh. Tuh, langsung atel eueuh abi mah alergi. Atel mah mah ku reungit. Alergi eueuh abi mah nu kieu teh ih anti. Penjahit teh cenah anti. Bonghar teh ka aing deui ka aing deui tah. Kan bae Elis sok neneng sok bae kop. Ngerakeun sama suraneng. Ah kan bae we. Sok atuh si Ijah. Golong. Ayo nu beunghar ulah ngadar genjer eueuh lain dagingnya bosen. Mereka kembali eueuh. Pulangan tah. Enggak level. Meni kitu-kitu wae kan. Ayo sama ah 10.000 ka aing. Talieur hayu ah. Ah, dirudat. Walaupun si susur neneng geulis dia meuli di bawah si Surijah. Neneng sanini mantau anu sia. Eta mun dikabina-bina teuing. Mana ku mana ku nini nini. Nah, sama dagang ka dieu. Geus era ih ku tetangga tuh nirakeun. Eh, bali tentong. Geus atel, atel gawe we. Ulah sarwana ieu. Ulah sarwana. Tah, ieu nu geulis tah tingalikeun tah. Ulah sarwana. Eh, amit-amit si Surijah. Dasar. Mana geus sarwana rempong. Eh, sia balik sia. Mingga si sarwana. Sureneng tah. Tah ku aing dibayar bieu minjem sabaraha 20. Nah, 20 tah 10.000. 20, da duit aing mah 20 sia. Heuh, tah di taman ku aing tah 10.000. Ih, jadi pas 20. Heuh, mana sia? Amit-amit ih, aku yuhan eh. Tuh, ieu mah maneh mah.